Bibir Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Berhalalagaan ke Banten mah kakarak digerakkan cikesik baik kakar segitu kamari itu sorotan dunia. Dunia ieu teh sakitu geus teu gerak kabehan lah geus sakitu mah jabarisian ieu jeung mararampuheun urang mah ngadarongakeun bae tapi eta teh jadi sorotan dunia. Waduh kumaha ieu lamun besar-besar jih ulah dikira emang Banten kumaha kitu lamun hayang nyaho ye lamun hayang nyaho Banten geus bebenderanana geus bebenderanana mah jelemanna di dieu golokna dikitukeun dong hiber sorangan aya kana mah jan puguh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أتعبدون من siram Muhammad datang buduna ingla pada datang buduna anda tanya rembah sirakabih min dunilai saking salian Allah ay gairi tegas salian Allah ma la yamliku ing barangkang orang amilik ya malakum kadwe sirakabah baron ing madarat walana panan orana ing manfaat wallahu lanutai Allah wa Allah As-sami'u iku kang maha ngarunguli aqwalikum kadua pirang-pirang ucapan sirakabe al-alimu turkang maha uninga bi ahwalikum kalawan pirang-pirang tingkah sirakabe wal istifhamu lil inkari lanutawi istifhamiku baidakan kadua inkar. Qul ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum ghayral haqq wa la tattabi'u ahwa'a qawmin qad dhallu min wa adallu kasira wa adallu an sawai sabil. Wallahu alamu bimaradikul ngucap sirah Muhammad ya ahlal kitab bin lapad ya ahlal kitab ahli kitab al-yahud wal nasara tegasa yahudi lan nasara lataglu aja ngaliwat watas sirakabe tujawi zulada tegese aja ngaliwat sirakabe ing watas idinikum ing dalam agama sirakabe guluan kalawan ngaliwat temenan gairal hakikang salian hak bi'an taudau kalawan yenta ngasorakan sirakabe Isa ing kangjeng Nabi Isa terpaulan ngelurkan sirakabe wang Isa fauqa haking dalam sadukuring hak Isa wala tatabi'ulan aja nganuti sirakabe ahwa kaumin ing pirang-pirang hawane kaum kodo dolu kang teman-teman sasari ya kaumin koblu saking sadurungi kang jeng Nabi Muhammad digului
kalawan ngaliwat wat kaum wahum aslapuhum lan utawiya kaum tehiku pirang-pirang karuhune kaum wa adallu lan nyasarkan ya kaum kathiran ingkang ake minan nasi kang tetap saking manusia wa adallu an sawa isabilan salalasar ya kaum kabasaking dadalan kang lurus tarikilah kita gesed dadalan kang hakwa sawa fil asli alwasat dan utawi salah ing sawa ing dalam masalah iku alwasat tu wasat menang. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم وعيسى بن مريم بما ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون Wallahu alamu bimmaradi lu'ina ladzina dan laknat siapa wong ake kafaru kang pada kalupur ya ladzina kabala tetap saking bani Israel ala lisani Daud ingat asa lisan kangjing Nabi Daud bianda kalawan yang tangga dua ya kangjing Nabi Daud alaihim ingat asa bani Israel ingat asa alladzina sami pamusyiku kiradatan maka dan salin ya alladzina kiradatan pirang-pirang pamusyiku maka dan salin ya alladzina kabe kiradatan ala pirang-pirang kerak wahum ashabu aila dan utawi ya alladzina taiku ashabu aila pirang-pirang kangde kampung aila wa Isa lan kangjing Nabi Isa kang putra nang Siti Maryam bianda kalawan nyata ngadua ya kangjing Nabi Isa alaihi mingatas ya alladzina pamusyahu maka dan salin ya alladzina kabe atawa pamusyahu maka dan salin ya alladzina kabe itu khonazio itu lepirang-pirang celeng wa umasabul maidalan utawi ya kaum ya lazina kaum iku pirang-pirang kangen duene rampa dan zalika utai mengkono alaknu laknat bima aso iku tetep kalawan barang kang doraka ya lazina kabeh wakanulan ana ya lazina kabeh ya taduna iku ngaliwat wates ya lazina kabeh kanu la yatanauna munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun Allahu alamu bimuradi kanu ana ya ladzina kabaiku aranarima kacega ya ladzina kabai la yanha ba'duhum ma'dan tegasnya orang nanya gasab setengah hei alladzina badan ing setengahan muawadati munkarin sakinga biasa kening munkar fa'alu kang pada migawe alladzina kabahu ing munkar iku yakti yakti ku sa'ala alane apa barang kanu kang ana ya alladzina kabahu iku kang migawe alladzina kabahu ing fa'aluhum utawi pagaweanane ya lazina makhsusna tawi pagawean ya lazina haza ikila iki layan ba'duhum ba'do Yahudi jeng Nasrani ku Gusti Allah geus dijelaskeun karakter-karakterna melalui Yahyu nu diturunkeun ku Kanjing Malaikat Jibril ka Kanjing Nabi urang Kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga urang ku ngaji ngadengekeun ayat jadinya ho karakter-karakter Yahudi karakter-karakter Nasrani kitu orang Yahudi teh Yahudi gengsi kudu nurut ka Kanjeng Nabi sebab Kanjeng Nabi diangkat di kalangan cacah fakir miskin Nasrani kitu kene aya cadu kudu nuturkeun Kanjeng Nabi padahal dina kitab Injil jeung Taurat geus dijelaskeun
kabeneran Kangjeng Nabi, karasulan Kangjeng Nabi, kanabian Kangjeng Nabi. Tapi nyana nu nyaritakeun ka umatna, nyana nu ngajelaskeun ka kaumna, nyanalah anu pangheulana inkar ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirna Yahudi tetep nyekelan kitab Taurat, nganabi ka Kangjeng Nabi Musa bae, embungeun ka Kangjeng Nabi Isa, Isa acan kobo ka Kangjeng Nabi urang mah. Nasrani terus bae ngekehan kana ka kitu ka pangeranan Kangjeng Nabi Isa, dianggap bahwa pangeran teh Kangjeng Nabi Isa, atau Kangjeng Nabi Isa teh dianggap salah sahiji pangeran tina dutilu trinitas ya. Dipatung-patungkeun lah ku Yahudi jeung ku Nasrani, dipatungkeun pangeran teh Kangjeng Nabi Isa kieu bae dipatungna teh disembah. Bunda Maria kieu disembah. Itu keneh Yahudi-Yahudi. Kangjeng Nabi Musa teh dipatung-patungkeun, disembahlah ku Yahudi. Nasrani nyembah, ujung-ujungna mah nyembah teh ka patung bae. Ujung-ujungna mah nyembah teh ka batu, ujung-ujungna mah nyembah teh kumaha hayangna nyana bae. Aya tangkal kayu bagus dipatungkeun, dijual. Batu bagus dipatungkeun, dijual. Jadinya nak beli, dibawa ke imah, disembah. Otak teu dipasang. Dibeli kunyana patung Bunda Maria di Cengkareng tepan loba tapara rutih karariye. Dibeli pan kunyana teata aja dibawa ke imah. Tenden di luhur, disembah-sembah. Maka nyanyi, nyembah nanti. Tuhan Allah, Tuhan Allah, Tuhan Allah, Tuhan Allah. Haleluya, haleluya, haleluya. Garoblog tarolol. Otak itu di mana tes jembah kadu kos gitu. Cuk ke gereja terus Kangjeng Nabi Isa na ayah didinya, Bunda Maria na ayah didinya, Kangjeng Nabi Isa na disalib tu make calana calana acan. Pangeran tu make calana. Aduh, gitulah Kristen. Tapi itu sih gak ada lantaran itu teh hakikat nama yang menang Gusti Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hakikat nama. Geus urang tinggal bersyukur baik. Sumanta kamay sumanzur anna yufakun. Deuleuh kumaha Muhammad, kumaha dipengkolkeunana anil haq ma'akiyamil burhan. Nyana nu nyaho kana kebenaran Kangjeng Nabi Muhammad. Nyana nu nyaho bahwa Kangjeng Nabi Isa teh rasul. Tapi nyana nu mangerana, nang saha eta kitu teh eta. Geus di jero nama anna tu fakun teh hakikat nama nang Allah, urang mah tinggal bersyukur we urang alhamdulillah ku Gusti Allah teu dijadikeun Yahudi, teu dijadikeun Nasrani, teu dijadikeun Konghucu, teu dijadikeun Buddha, teu dijadikeun kafir kafir kafir. Mun hayang nyaho nu bakal ngeusian sorga teh ieu, tapi nu kuasa ieu teh. Ya nutup bahasa ke sorga mah ke sorga ngan dipager. Kalau asa geus nyana mah dipager. Baik. Cek nutup bahasa ka aja nih mah dipager ge jadi di sorga mah moal panas. Ai sakebelna mah kesel. Aduh, masyaallah. Rugi sih nutup bahasa. Masyaallah, masyaallah. Terus kitu teh Yahudi jeung Nasrani. Terus besetru. Yahudi jeung Nasrani dige besetru terus teu eureun-eureun. Ulah-ulah jeung Islam, Yahudi jeung Nasrani, Nasrani ge terus besetru. Ngan kulantaran ele Nasrani jeung Yahudi teh ku Kangjeung Nabi. Dok muncullah Kangjeung Nabi Islam di bawah naungan Kangjeung Nabi. Eta aya di luhur awang-awang. Yahudi jeung Nasrani dibuat tidak berdaya. Maka biasa nu eleh jeung nu eleh nyieun persekutuan. Itulah awalna. Yahudi ge hiji jeung Nasrani, kumaha urang, kumaha urang, kumaha urang. Ih, cek Nasrani eueuh deui iwati kudu bersatu urang elehkeun Muhammad. Mungkin, mungkin 10, 20, 30, 40, 100, 200 tahun tetap
bakal dihancurkan ke orang. Tunggu tanggal mainnya. Nyananyinlah kekuatan Yahudi jeung Nasrani. Wai tentang-tentang di zaman tabiin kene geus mulai gempuran-gempuran. Ngan gempuran-gempuranana lain perang. Gempuranana melalui peradaban-peradaban. Kitab Al-Qur'an geus mulai diseleweng-selewengkeun ku Yahudi jeung Nasrani teh. Jadi nyana teh nyalah-nyalahkeun ka Al-Qur'an. Ai perang mah teu kuateun lantaran saat eta mah muslim teh mukmin teh singa dunia. Teu meunang mele kafir. Geus bae langsung sat panggal jeger. Lemah kafir teh harita. Mantak anu di kitu di perangan teh di perangan ieu adalah peradaban-peradabanana. Terus kebelah dia nang luhur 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 handap deui setelah 100 tahun saabad Kanjeng Nabi, masa sahabat, masa tabiin, masa atbat tabiin 100 tahun teh tak lemah. Tibulah peperangan-peperangan tapi eleh deui kapi. Setelah kitu 400 tahun lemah deui, sangat lemah Islam. Ku ayeuna sangat lemah, mulai Islam teh bergerak deui. Diutuslah ku Mekah, diutuslah ku Yaman, diutuslah ku Baghdad ka unggal negara. Lompat ke Indonesia, ke Malaysia, ke Thailand, ke Korea. Etalah para habaib. Anu diutus, nu sambil dagang teh, anu ngahaja bae. Terus bae diarutus. Jeung resep saat eta mengembangkan agama teh. Daratang ke Indonesia. Berjuang. Maka ditumpaskanlah kafir. Luhur deui Islam. Hartina luhur teh anu ngendalikan perpolitikan Islam, ngendalikan perekonomian Islam, ngendalikan perbudayaan Islam. Jadi eta bangsa syirka, bangsa kirud di dunia teh berlaku. Berlaku teh riba-ribaan ku sakara itu. Pokona mah didominasi ku Al-Qur'anul Karim. Didominasi ku syariat-syariat Islam. Eueuh bae kafir teh menyak eueuh. Sadunia mulai Yahudi jeung Nasrani teh kebakaran jenggot kieu amat ieu urang. Hayu coba urang kitu nyeun kekuatan. Lamun nyana make syariat Islam, urang nyeun make demokrasi. Make demokrasi dijieun kitabna HAM. Etalah dijieunan orang-orang Amerika anu dipokuskeun di Belanda. Jadilah disebarkeun lalaunan. Nah, Islam apan kos kitu teu meunang lengah. Lengah bae Islam surut. Lengah dina ekonomi surut, Islam lengah dina politik surut. Dijajahlah diunggal negara ku Belanda teh, ku Jerman teh, ku Amerika teh. Kabeneran di negara urang mah dijajahna ku Belanda. Teu saeutik di urang teh, teu saeutik kurun 300 tahun. Beuh, masyaallah anak baranakan Belanda di urang teh. Ieu teh deuk naon maksudna eta teh deuk nyebarkeun demokrasi maksudna mah. Merangan unggal negara dijajah teh ieu teh lain naon. Adapun hasil bumi teh mah nomor kasabaraha teh mah dibawaan diangkutan eueuh masalah, tapi nu jelas mah nyana teh deuk nancepkeun demokrasi di urang. Berhasil Belanda. Lantaran musyawarah teh di urang setelah dikibarkan bendera demokrasi. Bendera kitu revolusi, alhamdulillah merdeka di bawah naungan Bung Karno jeung Bung Hatta. Musyawarah urang di parlemen yeuh deuk gayakeun kitu deuk ngabentuk negara ieu teh apakah negara Islam apa deuk negara demokrasi. Sebagian ulama 40% negara Islam, godog deui. Naik 50% syariat Islam bae, godog deui. Antaran turun ti Belanda ka di jeung ti Amerika ti Inggris tetap kudu demokrasi bae surut deui.
godok di lain sakedeng waktu teteh mantak didinya lah para ulama bergerak yuk urang jadikeun bae negara urang negara demokrasi cuman demokrasina urang semu bae di jerona tetep make aturan-aturan Islam ke satu saat urang timbulkeun piagam Jakarta Islam ke di jerona ya oke okay. Tanda tangan set jadilah negara demokrasi ngan masih kene adem ayem demokrasi tinggal demokrasi tapi ngan seukur sakitu bae kejujuran jeung keadilan masih nampak mendak dibuatlah Pancasila satu ketuhanan yang maha esa lain Allah eta tah kedua kemanusiaan yang dibeladi yang beradab ketiga naon tah aing mapohon ka dituna takos kitulah kebelah dieuna makin menjadi-jadi demokrasi teh tak Malaysia dak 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 nu paling kuat tetap Timur Tengah bae nah digempurlah seperti Irak di ujung-ujung nama dek ngademokrasikeun Irak supaya benar-benar ala demokrasi Amerika terus digempur-gempur selama encan demokrasi terus bae mentak adem ayem bae Indonesia mah sebab Indonesia mah ngiblatna geus ka Amerika kan ditu sanajan huluna make sorban tetep bae Amerika udeng-udeng Amerika geus sokos kitu bae geus lese-lese ieu bangsa anak buah Amerika mentak ngeredit kabeh segala halal engke nanti kadituna teh segala halal ku pahanyana beje aturan-aturanana teh yeulah geus urang teh dikaburkeun masalah Quran teh geus ieu bae hak asasi manusia kahu ape ieu bae geus kitab date ulah make-make Al-Qur'an dipaksakan di Indonesia pasantren tinggal pasantren kiai tinggal kiai tapi tetep bae lantaran tidituna hulu na kos kitu dipaksakan bae titah make kitab eta bae ketika akur mah alhamdulillah ketika bertentangan numun kudu dimenangkan kahup Quran tetep titah eleh bae kieu lah kaayaan di Indonesia ieu mah sakadar nyaritakeun bahwa kos kieu di Indonesia teh sabodo tambah sabodo tamah nu nyararkal demokrasi teh. Tah nu mantek ge lamun pararaeh janakeur ngajabat keneh neraka sakolongna geus. Lain lalagaan kuna mah siap tanggung jawab di hareupeun Allah lamun aya pejabat paeh keur ngajabat can tobat neraka bae lantaran nyana ngagugulung lain kitab Al-Qur'anul Karim buatan Walanda. Sabodo tamah aing mah ngomong kos kitu bae abeh engke ku Allah. Oh, bener si Haji. Wah. Titik wae masa kitu bae tamang geus ngabejaan doang. Mun jadi lurah, pikir ngajabat jadi lurah, sanajan ka sorga, dikarebekeun heula tanggung jawab aing ka neraka ka neraka. Beneran aing malah lalagaan sia. Lamun camat keur ngajabat jadi camat bodoh, neraka. Sanajan nyara bakal ka sorga, neraka heula tanggung jawab aing ka neraka. Beneran aing malah lalagaan, sebab nyana keur ngagugulung kitab Walanda, lain ngagugulung Al-Qur'anul Karim tapi tukang toge anu sabodo tamu urusan kos kitu mah aing mah baca Quran bae sorga jadi heulaan tukang toge jeung camat ka sorgana ye beneran aing mah jawab age tapi tukang toge anu make Quran baca Quran tukang toge anu sarjana mah nya susah jadi gang toge nya kana laka deui ih ulah lalawara ieu teh urang teh sing hade sanajan cicing-cicing bae di Indonesia demokrasi-demokrasi hate mah kudu inkar Quran tetep aing mah Islam kudu boga tapi pikiran kos kitu mah kudu boga lamun teu boga manut jasa ka demokrasi make HAM KUHP geura modar sia ku ari katatang kateteng make dasi ka handap luar biasa patuna herang naik mobil nang korupsi sok geura kikituan los leng-leng kusia harta rakyat tapi isukan geura modar sia menteri belum ji lalawara emang kitab sahat apa aja kitab manusia kitab Al-Qur'an mah ya kitab meunang ti Gusti Allah Subhanahu wa taala ketika Qur'an dijabarkeun teh tiis kana hate ngeunaheun kana hate nikmat kana hate ieu sakadar nyaho bae heulana haju ulah areureun jadi pamarentahanna terus bae yang kana rangoh salah heus asal bisa tobat bae ieu sakadar bahwa Qur'an mah kitab meunang ti Gusti Allah demokrasi mah buatan Walanda gitu bae teman asalnya ho bae asalnya ho bae tapi ulah kukumah sebab hasil musyawarah para ulama baheula
nganu direncanakan lain demokrasi model ala kos kieu, demokrasina terpimpin. Artinya tetap orang make demokrasi lantaran saat eta mendesak jeung darurat, cuman tetap bae orang make aturan-aturan. Nu mantak make aturan Al-Qur'an, seetik-seetik. Demokrasina mah ngan ngaranna doang, tetep teh adem ayem. Kabelah dieuna makin parah, makin parah, makin parah. Dibuatlah oleh Amerika tandingan-tandingan Islam melalui organisasi-organisasi. Oh, mau kuari mah geus disusupkeun melalui partai. Nah, geus puguh Wahabi Ambalaya, geus puguh mah kuari Persis Ambalaya, geus puguh kuari dijieun deui jaringan Islam liberal. Manya Islam diliberalkeun? Ti dituna Islam tetap Al-Qur'an, tidak bisa diliberalisasikan. Tidak bisa, Al-Qur'an tetap Al-Qur'an. Wahyu Allah. Teu bisa sakahayang lapan liberal da kumaha urang, kumaha kesenangan urang, jadi kumaha aturan urang. Masya Islam kosit, Islam mah boga aturan tersendiri Al-Qur'anul Karim, dikemas ku ulama menjadi mazhab. Silakan pakai mazhab Syafi'i, silakan pakai mazhab Hanafi, silakan Maliki, silakan Hambali, silakan. Tetap geus menang ngemas Al-Qur'anul Karim jeung hadis Bukhari Muslim dikemas jadilah mazhab. Cak saha atuh cak kanjeng Nabi kene, cak kanjeng Nabi na kudu kos kitu. Ikhtilaful ummah rahmatun, masyaallah. Jadi rahmat. Hese bae deuk kagempur Islam teh kafir teh hese. Lantaran geus paten, rawi-rawina geus paten. Rawi mustalahat-mustalahatna teh geus paten, mustalahat tafsir geus paten, mustalahat hadis geus paten. Kesulitannya na timbullah kuari dikabur-kaburkeun siapa itu Syafi'i, siapa itu Maliki, kenapa kok dipake padahal dia manusia biasa. Menang Amerika teteh nyusupkeun ka dididik anak-anak kiai, dididik boga otak brilian di Amerika, jangan curkeun Islam. Datanglah ke Indonesia mulai ngomong kenapa mesti bermazhab, udah aja langsung Al-Qur'an. Tah mulai kabur-kabur kuari loba nu nyaritakeun siapa itu Ibnu Majah dan siapa itu Abu Hurairah, siapa itu Ubaidillah, siapa itu Abdullah, siapa itu Ibnu Abbas. Rawi-rawi hadis dia kuari teh keur dibentur ku Amerika supaya urang ulah percaya ke Bukhari. Sedangkan cek Imam Bukhari andaikan Quran ini tidak ada, kelak cukup untuk membongkar masalah kitab saya yang bernama Bukhari. Masya Allah. Gitu kena Imam Ghazali, andai kata Quran lenyap di muka bumi, cukup untuk membahas mulai dari ubudiyah sampai muamalat kitab saya yang bernama Ihya Ulumuddin. Nu matak dipertanyakeun ku orang Amerika, saha eta Ghazali? Kudaon make digandrungi di dunia, di Mesir Imam Ghazali digandrungi, di Iran, di Irak, di Yaman, termasuk di Indonesia ieu. Geus mengakar kecintaan bangsa Indonesia terhadap Imam Ghazali, mengakar bangsa Indonesia kecintaan terhadap Imam Syafi'i. Dirusaklah ku Amerika melalui paham-paham Wahabi. Kuari didatangkan berbagai-bagai ke Indonesia. Nu batak kuari lamun teu malalah santren atawa teu ngaji, geus bahaya bae. Geus bahaya bae di akhir zaman 10 tahun ka hareup mah wallahu alam. Berani na ge, berani deui. Lantaran di naon kitu ngaranna ditumpaskeun Quran jeung hadisna hese. Kiai geus sabaraha taun ieu teh nu diborgol, nu ditembak di Indonesia di zaman Soeharto. Eta teh titahan Amerika tapi muncul deui. Karena Allah atuh kiai mah. Menang hasil ngaji Amil Jurumiyah, menang hasil ngaji Alif Batasa. Ah, urang lillahi ta'ala bae nyieun pondok tina naon ngaranna Awi. Opat tihang nagereod mah, tapi terus weh kunyana di bagahan jang ya itu ngaji ilaman nalawinya binawimya tuamilin baruan siramat baru lah guru nage tengartian hartin nage
Atuh kok mah begitu gitu bae, kuat dasar tak kuat dasar mengakar. Terus ngejah nadan dan sebagian dihancurkan hese nu matak di akhir zaman cak di akhir zaman cak Amerika sabaraha eta santri di Indonesia gaji sabaraha eta kiaina gaji asal geus digaji bae gegel mantak mulailah di Indonesia kiai deuk digaji lain deuk geus kan siap kan termasuk kan gitu hancur tapi tetep baik eta mah teori-teori Amerika nu deuk ngahancurkeun Islam khususnya di Indonesia tapi di Indonesia mah teger baik masyaallah atuh meureun duit cukup engke mah milih mah kumaha baik pada eta kiai oplo eta geus kitu tapi bagus sakituna mah mantak awas lamun aya anu nojos atut awas hukumna haram zina eta hukum aduh teu kepikirin punya atuh nojos atut jiga nanti sambarang mun salakina marah mah komo penjara ya Allah ya Rabbi ya hese bae di Indonesia mah tetep bae tetep hese komo ka Banten maka dia berhalalagaan ka Banten mah kakarak digerakkan cikesik bae kakasa gitu kamari itu ya sorotan dunia dunia iya teh sakitu geng tegerak kabehan lah gembes sakitu majap marisian iya jeng mararampuhan orang mengadarongakin baik tapi eta teh jadi sorotan dunia waduh kumaha iya lamun besar-besar hati ulah dikira emang Banten kumaha gitu lamun hayang nyaho iya lamun hayang nyaho Banten nges bebeneran anak nges bebeneran anak mah jeleman nadi dia golokna dikitu ke dong hiber sorangan ayo kena macan pugu ya Allah, ya Banten teh boga kos gitu teh Banten teh. Golok teh neangan musuh. Banten teh kos gitu ulah dikira ilmu Banten teh luhur. Nu mantak Cirebon sieuneun ka Banten, Jawa Timur sieuneun ka Banten, Madura sieuneun ka Banten. Emang kumaha gitu di Banten teh aya kaistimewaan. Lamun panah dikieukeun di dieu teng moal kasasar saha nu dibidikna saha ieu teh. Belanda ka Belanda bae, ka jenting ngarendeng jeung urang-urang, tetep ka Belanda bae. Golok dia teng dekat saya cek orang teh iya teh kak menteri siapa menteri no korupsi lah misal nah ini mah siapa mau sadari bae pajar bae teng tah ngarendeng di situ presiden gubernur bupati menteri nu dibidik kadinya bae golok aja ting kalayangan kadinya dek di Banten teh buka kos gitu tah nu mantak di mana cenah teh kiai ilmuna atuh aing teu bisa ngan dejana bekos gitu ih tetep ayah bay ayah engke geus waktu nama deuleukeun deh ayeuna mentak Banten teh boga sejarah di Belanda teh dideuleu di Amerika teh dideuleu waduh barang dideuleu jala leutik urang Banten tapi kan deuleu puasana urang Banten mah deuleu puasana ieu pan nu ngaji ka dege pan teu paruasa ieu siene di lain lalagaan ayeuh keur carita kos kitulah can hudang deui ku ari setelah masa keislaman Spanyol naik di Indonesia naik di zaman Wali Sanga di harita turun surut setik neulah melalui HP ku ari geus kehilangan jejak Indonesia teh ye sebenarnya malah kehilangan jejak kumaha geus teu berdaya lantaran kredit kabehan ka kiai-kiaina riba ka kiai-kiaina ai kamari ieu mah nu riba teh ngan seukur pejabat doang jeung pedagang-pedagang di pakotaan di lembur mah alergi ka nyokot duit bang embung riba tamah geus kitu mah ulah bahkan kolotna ge teu nyaho hukumna ge geus ngomong bae ka anakna ulah sok nyokot duit bang sia riba nyaon mun ditanya, "Bang, mah, Bapak air riba naon?" "Wah, cek ditu riba-riba bae geus." Baheula satu suara dari Sabang sampai Merauke. Indonesia mah embungeun urang lembur nyokot duit bang. Embungeun kredit-kredit tapi ku disusup terus ku Amerika. Tet. Ka kiai-kiaina ka ustad malah kiaina nang tangan. Make jampul jawame, make kitab sagala rupa cak aing halal-halal. Leg-leg ku sia. Ulah dilawan geus Kiai Kos kitu mah kena modar ti heula geus. Jih atuh nanaon geus.
kos batur teu barisa ngaji bae barang dilawan eleh mah. Sok aya nonang tangan. Ka aing ge aya panonang tangan. Ha cicing bae kes. Gara datang ka imah aing. Aing aing ka ditu mumung aing beusi eleh. Bisa sia datang. Sia datang ka imah aing wali ngkekeun deui ku aing sia. Aing mah eleh ge di imah aing sanu ngusir. Tapi siap mun eleh awas di talian siap ku aing sanu wani ka imah aing deuk nabrak kos kitu lamun can ngajengjehe aing moal titah balik ku aing siap di talian siap ku aing kiai di hareuta panetihang ku ari hareup ku aing mah kiai di talian dirinya abe aya tamu saya teh kiai kunaon teh eleh kuna nyahoan aing ulah wani-wani pokona mah ka aing mah awas ngan aing ka imah siap mung. Diantepkeun bae heula nu geus kitu yeuh can nyahun keaslian hukum biasa pencage penca lamun teu tamat asal lah barang di hareupan mah tah grok seuli hiji tah sia ieu aing ulah kituan ih ya nais ya urang sok pencahan bae hayo jeung aing ieu urang mah lalagaan ha kitu keneh anu bangsa ngagonggong di sekitar eta teh anu can anggeus ngajina nu geus kitu. Jangan guys, bangsa kaluaran sanawiyah, kaluaran aliyah, kuliah, bahasa etik, iyah-iyahan lah. Mondok ente. Aing mah pokona kanu teu mondok mah teu percaya bae. Teu percaya kanu teu mondok mah pinter tinggal pinter sebab geus nyaho jasa. Dadaekna. Lain teu pinter ngan teu henteu tahqiq. Tapi lamun ieu mah mondok teh ge. Sabar tahun? 25 tahun. Waduh. Geus kawin tajat. Encan. Wah. Kurma saten 20 tahun, kuari 25 berarti opat. Wah, can kawin teu kakor. Kunaon emang ngaji bae teh teu laku. Aduh, Gusti Allah. Kaikeun cerita karakter Yahudi, karakter Nasrani, nyana bersekutu tak datang ka kuari ngalawan Isab. Kuari teh geus bagi dua. Perang teh bagi dua setelah tidak ada komunis, kuari teh hanya Islam. Hiji bae titik. Persekutuannya na Yahudi jeung Nasrani ngalawan Islam sakitu bae geus. Eta teh ulah kaget kararitu teh lantaran geus dijelaskeun ku Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi ti Gusti Allah. Ku ari cek Gusti Allah kul bejakeun ku anjeun Muhammad atabuduna min dunillah apakah aribadah maraneh kabeh nyarembah kasalian Allah. Heran amat Allah nunyian langit Allah nunyian bumi endahan teu nyembah ka Gusti Allah nyembah na kasalian Allah aneh amat ieu teh bahasana ta'ajub kul bejakeun ku anjeun Muhammad heran amat kitu maneh teh make nyarembah kasalian Allah nyembahna teh ka lain Allah padahal nunyian langit bumi katutesina bahkan surga jeung neraka ge ngeunangian Allah tapi teu nyembah ka Gusti Allah heran amat timbul be tina heran mah inkar hei ulah sok nyarembah ka salian Allah atuh jamane teh nangieun Allah kok make teu nyembah ka Allah ulah atuh oh. Saha salian Allah teh ma la yamliku lakum dharra wa la naf'a ka pangeran anu henteu ngamilikeun manfaat jeung madarat teu ngamilikeun madarat jeung teu ngamilikeun manfaat teu bisa ngamadaratkeun teu bisa ngamanfaatkeun berarti apes ajiz jarana make jeung nyembah kana apes teu boga manfaat teu boga madarat teu bisa ngamadaratkeun teu bisa ngamanfaatkeun make disembah atuh nyembah mah ka Allah nu boga manfaat boga madarat nu bisa ngamanfaatkeun jeung bisa ngamadaratkeun endahan kana apes andai kata uzair nu dianggap pangeranku kitu Yahudi apes andai kata kitu Kanjeng Nabi Isa dianggap pangeran apes atuh Kanjeng Nabi Isa koma ke di pangeranan si jeung pangeran aya mimitina hiji bae pangeran mah anu nyeun langit nyeun bumi katut eusina nu ngurusan urang harokat jeung sakanat robah jeung cicing nu ngaturna Gusti Allah Subhanahu wa taala atuh aneh jasa Kanjeng Nabi Isa dipatungkeun batu ieu teh batu disembah-sembah atawa Konghucu batu teh disembah boro-boro disembah ceulina diputer-puter ge kurang teu nanaon
celina ye pangeran, ye pangeran ye dikieu-kieu ku urang ye dirojok-rojok celina. Moal kana atuh hebatan kene jawara, jawara onang katoy asetik ge. Ah, golok ye, sia. Eta mah pangeran kunya ku urang dikieu-kieu kita. La dro wala nafa. Mala yamliku lakum dro wala nafa dikieu-kieu dijungkelkeun geus ku urang malah naon. Dikieuhan lah, dikieuhan ku urang pangeran kieuhan. Sugannya ampun, ampun henteu. Henteu. Kampak kurang dikampak jeger sudah nyana aduh ente atau pakai disembah eta otak di mana hi eta otak di mana di Tanjung Kait papan baheula di Tanjung Kait keramete ka Tanjung Kait kan Tanjung Kait eta termasuk itu kuil terbesar sa Asia ka dieu Asia Tenggara eta teh baheula kuari mah geus robadi baheula teh 10 tahun ka tukang eta 20 tahun ka tukang ataupun wah iring-iringan ke Tanjung Kait kali itu pangeran teh macam-macam nu dijieun dina batu nu dina kayu aya nu dina roti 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 dijieun dibentukkeun pangeran kunya ada disembah-sembah kenyana lapar dicokot didahar eta tarolol tah teu coba hayu perebut pangeran lan aya nu sukuna nu leungeuna nu ceulina tarolol teh otak masyaallah bejakeun Muhammad ulah kita nyembah ke pangeran anu apes anu layam likulakum doro wala napa nuh teu bisa ngabadaratkeun teu bisa ngamangfaatkeun sing hade gitu nu ngadenge jeung anu uninga mah Gusti Allah wallahu huwas sami'ul Gusti Allah wa Allah anu maha ngarungu ka ucapan aranjeun kabeh maha uninga ka tingkah aranjeun kabeh urang teh dikanyaho kitu kafir kikituan teh dikanyahokeun ku Gusti Allah didengekeun ku Gusti Allah ul ya ahlal kitab kul ucapkeun ngucap ku bejakeun ku anjeun Muhammad ya ahlal kitab ya ahli kitab Yahudi jeung Nasrani la taglu fi dinikum ulah terlalu teuing dina urusan agama maneh kabeh kitu sehingga maraneh kabeh aya dina ngaliwat batas anu kana saliang hak ulah emang kumaha kitu kieu Yahudi ka Kanjeng Nabi Isa teh ngahinakeun eta cak Yahudi Nasrani mah tolol ku tolol tolol teh cak Yahudi ka Nasrani ka Kristen tolol kunaon atuh kunaon Isa disembah-sembah dianggap pangeran tamah anak zina cak Yahudi cak Nasrani, cak Nasrani. Hehehe. Lain anak zina ieu mah. Kanjeng Nabi Isa mah pangeran. Coba pan leuleuwi deui. Cak Nasrani, Kanjeng Nabi Isa teh pangeran. Cak Yahudi mah anak zina. Nu bener kabeh ge. Nu bener teh teh ngaranna leuleuwi teuing. Leuleuwi dina gorengna, leuleuwi dina ngaluhurkeunana. Nasrani leuleuwi teuing nganggap Kanjeng Nabi Isa pangeran, lain rasul deui. Lelawi Yahudi kakaknya lebih bisa nganggap anak zina. Oh, nu bener hiji-hiji acan. Matak bejakeun Muhammad eta ka Yahudi jeung ka Nasrani ulah kitu-kitu. La taglu fi dinikum ulah sok popoharaan. Lelawi ngaliwat kana salian hak dina urusan agama. Kade ulah datang ka nganggap anak zina kitu ka Yahudi ka Kanjeng Nabi. Ya Yahudi teh bejakeun Kanjeng Nabi sate ulah dianggap zina. Bejakeun kana seri ulah dianggap pangeran kitu eta Isa Isa bae rasul aing wala tattabi'u ahwaa qaumin qad dhallu min qabl wala tattabi'u larek darurut marane kabe urang rek nuturkeun urang rek anut kana kahayang-hayang kaum anu satemena geus salalasar memeh diutus Kanjeng Nabi Muhammad memang diutus Kanjeng Nabi Muhammad teh kaum-kaum teh salasar mangeran kenteh keterlaluan pangeran ka batu pangeran ka kayu aya lumageranan kataka cahaya-cahaya nu jelas bae Nasrani mangeranan ka Kanjeng Nabi Isa nu jelas bae Yahudi mangeranan ka Kanjeng Nabi Uzair aduh nyana teh leuleuwih teuing Kanjeng Nabi Isa dianggap anak zina cek Nasrani Kristen bahwa Kanjeng Nabi Isa teh adalah pangeran teteh teh ulah sok nuturkeun kaum-kaum nu baheula memeh diutus Kanjeng Nabi teh karar itu ulah kitu
di samping mangeranan ada sakadaeknya na jeung sakahayangnya na oge kalakuan-kalakuan sapopoena teh zina di mana manggih awewe hayang dizinahan bae ambalaya handak zina teh ah geus pokona hese nyaritakeunana zaman harita mabuk terus-terusan judi unggal-unggal pengkolan pangkalan ojek didinya marahin gapleh baheula sekarang itu asalnya pengkolan didinya marabok zina judi ah geus dijieun pos dijieun bangunan sengaja kitu jang hiburan ya mabok ya zina ya judi kitu bae tapi zaman baheula memeh diutus Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulah sok nuturkeun kaum nu salasar nu pangeranna salah lain ka aing cak Gusti Allah edahan Isa dianggap pangeran Uzair dianggap pangeran bari kalakuanana unggal PT mabok judi zina korupsi dan lain sebagainya ulah kitu eta teh geus dibejakeun ku Kangjeng Nabi meunang ti Gusti Allah wala tattabi'u ahwa qaumin qad dhallu min qabl ulah rek nuturkeun kahayang-kahayang karesep-karesep kaum anu salalasar memeh diutus Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biguluhihin ku ngaliwatna kaum rumah sapuhum karuhun maranehanna di samping salalasar wa adallu katsira bahkan manehanna nyasarkeun kalolobana manusia wa dallu an sawai sabil jeung nya salalasar tina jalan anu lurus tina jalan anu bener nyasar nyasarkeun sasar pelebah milih pangeran lain ka Gusti Allah tapi Isa dianggap pangeran sasar Yahudi teh lain ka Gusti Allah Uzair dianggap pangeran sasar jana lain make hukum-hukum Taurat jeung dina Injil di mana Taurat jeung Injil teh ngaharamkeun mabok judi jeung zina tapi nyana tetep bae tuh make ongkoh nyana ngomong nyekelan Taurat ongkoh nasrani ngomong nyekelan Injil tapi teu make kana aturan-aturan Taurat jeung Injil tah eta memeh diutus Kangjeng Nabi kararitu tete kaum teh Muhammad bejakeun wala tattabi'u ahwa qaumin qad dhallu ulah sok nuturkeun kaum-kaum nu kaskara itu sasar bari nyasar masyaallah lu'inal ladzina kafaru min bani isra'ila ala lisan daud ya cek Gusti Allah deleukah ditu Muhammad umat-umat di zaman Kangjeng Nabi Daud alaihi salam umat-umat di zaman Kanjeng Nabi Isa alaihissalam nu kamari emang kumaha kitu umat Kanjeng Nabi Isa mimitina baheula teh neruskeun lalakon umat Kanjeng Nabi Daud baheula teh kapan teu meunang ngala lauk dina poe Sabtu lantaran dina poe Sabtu teh poean jang ibadah ka aing cek Gusti Allah pereh wayahna poe Sabtu teh pake deus ka aing urang mah di zaman urang Jumat baheula mah Sabtu. Bedakeun eta Kangjeng Nabi Daud alaihi salam teh geus dakwah terus bae ka umat tauhai, umat. Wayahna dina poe Sabtu mah pake deheus ka Gusti Allah ulah pake ngalalauk. Tunda perekonomian ka poe-poe anu lain, tapi ternyata anehna deui cocobana. Poe-poe anu lain lauk teu sabaraha, aya poe Sabtu lauk ngagulung. Eta geus kos kitu bae. Os tukang ojek magrib kunaon magrib loba sewa geus kos kitu bae teh mah atuh nah ieu unggal Sabtu aya anu nurut aya anu teu nurut bebeja ka Kangjeng Nabi Daud ya Rasulullah atuh kami dititah eureun poe Sabtu titah deureus atuh pan nu loba nalauk poe Sabtu mah enya atuh kami tukal kalantih ulah diulahkeun kitu teh aya nu nyeun kamalir bae di kaempangkeun engke di alana mah isuk dan dikocorkeun doang atuh ulah geus kitu geus sarua bae teh ngalang-alang kene tetep bae teu nurut ka Kangjeng Nabi Daud alaihi salam teu nurut jadi eta bangkawarah jasa ta umat teh bangkawarah teu nurut ka rasul kuari mah kuari ka karakter nurut ka kiai doang teu sabaraha geus baheula mah teu nurut ka Kangjeng Rasul ya Allah ya Rabbi teu urut bari kapan aing
Kanjeng Rasulullah mah dibere mukjizat. Mukjizat dibikin ke para rasul. Karomah dibikin ke para wali. Ma'ulah dibikin ke para kiai-kiai ulama salihin. Ma'onah dibikin ke kiai proposal. Ma'onah sama. Aduh. Umat Kanjeng Nabi Daud buang kawarah luar biasa. Kanjeng Nabi Daud geus terus bae dakwah da ulah ngalalau ka satu. Lantaran geus eueun nurut, gobeh nyangkal ka Kanjeng Nabi Daud. Kanjeng Nabi Daud ngadua ka Gusti Allah lantaran geus aya sen. De kumaha tuh, Ma Daud? Cek Kang Gusti Allah. Geus diserahkeun bae ka Gusti mah umat dikiri-kiri ka kedugeun geus teu daekeun. Mandak ngangkat leungeun Kanjeng Nabi Daud. Cek Kanjeng Nabi Daud, Allahumma al'anhum waj'alhum ayatan. Gusti muga ngalaknat ka kaum-kaum abdi Gusti, jeung muga jadikeun sebagai ayat bae. Sebagai ayat teh jang naon dieu? Jang supaya deuleu-deuleukeun ka umat-umat engke sabadana. Abe nyaon umat engke sabadana, termasuk ka umat akhir zaman. Nyaon bahwa setiap umat anu teu nurut ka Allah, teu nurut ka Rasulna bakal disiksa. Abdi mah nyanggakeun ka Gusti. Sakitu ngadoana teh eta, Allahumma al'anhum waj'alhum ayatan. Eta barang teh subuh pamusyihu kirodatan, barang subuh jadi monyet kabeh. Na'udzubillah min zalik bi an da'a alaihim famusyihu kirodatan. Saya wahum ashabu ailah. Ya Allah, ya Rabb. Ngan kekuatan anak ayah anu seminggu para rae. Kekuatan, ararisin kan monyet atuh. Kuari ge kuwali-wali mah kuwali-wali kadeuleuna aya nu monyet karah. Beungeut-beungeut jelema teh kadeuleuna aya nu monyet, aya nu babi. Loba ieu teh, aya anu kitu kaget hiji jelema ka kota barang di deuleu, jelema suku nama jelema tapi beungeutna monyet. Tapi beungeutna babi. Terus jana ka lembur sarua bae jelema teh lolobana mah monyet jeung babi bae. Datang ka nyana teh muringkak bulu hese jasa ieu teh neuleu jelema nu asli teh. Aya ge sagomplok eta jelema bener keh di sisi digigirna mah monyet babi. Ngan ai ditembongkeun langsung mah henteu umat Kanjeng Nabi mah engke bakal ditembongkeunana mah engke ketika digiring ka mahsyar. Udang ti kubur, tet, digiring ka masat, nu ngeridit, nu ngadahar riba, beungeut da bakal monyet jeung babi. Ih, ngomong biasa, engke ngomong. Ji, kunaon? Je, pani beungeut kos kieu? Oh, cenah kunaon meureuni jadi kieu. Ji, pani mah haji mah lain anu sok ngaji teh ka cilong. Oh, haji pani jadi monyet. Motor kreditan. Aduh, meli mesin yang ngeridit jadi kos kieu, yeuh, aduh, aduh. Ustad dia mah, tadi kok jadi kieu banget. Saporo monyet, saporo babi. Yeuh, nu saporo ieu dibere ku gubernur 300.000. Nu saporo. Udah gede teu, Gusti Allah. Banget robah, rugi aing mah. Aduh, cek geda tobat kei ke semua dede. Kayak dede nyokot dede tobat dede. Tolol tuh budak. Itulah Kanjeng Nabi Daud. Jang contoh, cek Kanjeng Nabi Daud. Kitu kene. Wa Isa bin Maryam. Jeng Kanjeng Nabi Isa kang putra lalaki Siti Maryam. Nayalah ala lisan Isa sarua Kanjeng Nabi Isa ge dakwahna teh didengekeun ku kaumna. Iyalah Kanjeng Nabi Isa putra Maryam teh ngadua sami bae deui. Sami bae ngadua ka Gusti Allah duana hampir sami. Sami sareng eta Allahumma al'anhum kama la'anta ashabas sabti. Gusti muga ngalanat ka kaum-kaum sakumaha Gusti ngalanat ka ashabus sabti. Saha ieu adalah jelema-jelema anu dibere maidah. Maidah teh hayang dibuktikeun coba mun nya maneh Isa Rasul coba hayang nyaho. Coba hayang nyaho suguhan ti sorga datangkeun ka dieu. Didatangkeun ku Gusti Allah. Teh
rampadan dina poean lebaran. Tapi saenggeus teh kumanehanna didi mati lain bae iman ka Gusti Allah, lain iman ka Kanjeng Nabi Isa bahwa Kanjeng Nabi Isa Rasul, endahan ingkar. Ngadoa Kanjeng Nabi Isa. Allahumma la'ahun kamala anta ashabah sabdi Gusti muka ngalanat ka kaum kaum sakumah Gusti ngalanat ka ashabah sabdi ka umat-umat anu bahola kitu tanurut ka Kanjeng Nabi Daud pas sabtu teh atuh pas bahu khonazir subuh-subuh jadi babi. Na'udzubillah min zalikunan eta zalika bima sawakanu ya'tadun laknat tu dibikin kakomat kakaum Kanjeng Nabi Daud sehingga disalin jadi monyet. Laknat tu dibikin ke umat Kanjeng Nabi Isa bin Maryam sehingga disalin jadi babi. Etalah bima sawku sebab daroraka tenurut ke para rasulna wakalu ya tadun jeng ayah aranjena teta ngaliwat watas buang kawarat tedaik nurut ka Allah tedaik nurut ka rasulna. Na'udzubillah min kumaha emang kanu la yatanahuna munkaril falulabi sama kanu yaf'alun kalian umat-umat nubarahilan numantak disiksa kita tekanu aranjana layatanauna tesilih cegah layan abaduhum badon tesilih toel tesilih wasiat tesilih segahan muawadati munkarin tina ngabiasakan pegawaian munkar faluhun hukumanihanan dipigawe. Di baheula teh mimiti nama ngan saukur mabok-mabokan doang. Leletikanana mah ditegor, kabelah dieuna judi leletikanana ditegor keneh, kabelah dieuna zina leletikanana ditegor keneh. Tapi kabelah dieuna makin merambat, makin merambat, makin merabah anu luar biasa. Wuh, geus di mana-mana mararabok, di mana-mana zararina, di mana-mana jararudi, di mana-mana riba, datang kaha. Bungeun silih toel kiai nage tedaek ke noel kana riba lantaran kiai nage geus jadi boga sorum kiai nage embung noel kana urusan kredit lantaran kiai nage ngridit geus eueuh silih toel eueuh silih wasiat geus eueuh silih nasehatan amar ma'ruf nahi munkar pareum pareum tata-tata geus eueuh bae geus sakahayangna mabuk geus eueuh anu ngahalang-halang geus eueuh anu ngaula-ula lantaran kekejaman anu luar biasa. Asal aya kiai anu ngalarang mabok kiaina dibunuh, asal aya kiai anu ngalarang judi kiaina dibunuh, asal aya kiai anu ngalarang riba kiaina dibunuh, asal kiai aya anu nyebut-nyebut jujur jeung adil kiaina dibunuh. Beuh kejahatan anu luar biasa ambualaya. Tah kulantaran kitu eueuh anu ngaha eueuh anu nganasehatan geus teu daekeun lantaran geus kaitu kabeh judi kabeh mabok kabeh dina ayana ge geus teu berdaya sama sakali eueuh deui ka nu tandang iwal ti Gusti Allah subhanahu siksa ku encak Allah iki di urang ge lain lalawara lantaran mabok geus teu bisa ku kiai zina geus teu bisa ku sungut kiai judi korupsi geus teu bisa kusungut kiai sunamikeun cak Allah ku aing sia. Jang ayat supaya nu sejen nurut bahwa asal liwat wates disunamikeun bedak disunamikeun rada aya saminggu masih kabila dia der deui ji cak Gusti Allah ngan saminggu ieu urusna sunamikeun kedua kali banjar tuhan tetep bae sakitu ngararambangna sakitu puluhanana ratusna jutana tetep bae masih keneh bae cecak Gusti Allah geus teu kadenge meureun ku calisia ku batasia geus ba kiai teu didegekeun geus ba ustad teu didegekeun ku gempa geus teu bisa digempakeun di Yogyakarta hayang nyaho coba jang aya tetep bae di Jakarta nu make dasi nu beuteungna buraut makin menjadi-jadi makin menjadi-jadi cak Gusti Allah tah gunung ditukeun bar gunung dibitukeun jang ayat
Jang ayat geus teu bisa di luhur teh teu silingana sehatan. Apa ayat DPR silingana teh ngana sehatan jeung DPRD moal aya teu ceuli anjing. Teu ceuli di DPR silingana sehatan mah meureun beres nagara teh. Di MPR aya nu silingana sehatan moal aya, mun aya beres meureun nagara. Kuantara teu beres nagara teu silingana sehatan. Ieu asup ka ayat ieu. Kanu la yatanahawna amungkarin falu. Para DPR, DPR, para MPR, PL, MPR, para kabinet, di kabinet di ditu teh. Kanu nyarana yatanahawna tesilih nasihatan, tesilih cegah, tesilih larang. Amungkarin tina ngabiasakan korupsi, tina ngabiasakan munkar. Falu nukunyana di pigawe la bisa makan uya palun panggoreng-goreng na yakin pagawean teh nukunyana di pigawe kanu araya para pedagang, para pedagang salian ti pejabat anu pedagang-pedagang limbah, pedagang-pedagang toko, pedagang-pedagang di pasar selalu ngagunakeun duit-duit riba anu tikel anak luar biasa aya bungaan aya anakan geus teu silih nasehatan deui nyana jeung nyana teh lantaran kangeunahan kanu para pedagang anu kos karana itu teh teu silih larang teu silih cegah sugan cak baturna ulah eta mah haram malah manuturkeun kabehan teu silih cegah teu silih larang nah terus-terusan anu mungkarin tina pagawean riba riba riba. Paluh nukunya nadi pigawe lah bisa makan uya palun panggoreng-goreng na pagawean para pedagang anu selalu ngagudiakeun duit riba naudzubillah min zalik wa min zalik. Kiai sarua bae kiai ge boga kalakuan baheula mapan nganasehatan umat teu melihat sebelah mata sahapun tetep dinasehatan sahapun didatangan ayat-ayat suci Al-Qur'an tanpa diojol ejeung kemewahan dunia teu diojol ejeung mobil teu diojol ejeung motor teu diojol ejeung kemewahan teu diojol ejeung materi tapi kiai kuari mah bisa dibeli mimiti nama nyana manggung-manggung cukup bayar 500 300 kebelah dieu nama make target 5 juta 10 juta kebelah dieu nama nyana teh terus hayang kaunggulan kautamaan kaluhuran jadilah DPR jadilah bupati nah ieu tiap kiai-kiai buang kawarah lain nasehatan teu bisa dinasehatan jeung teu silih nasehatan kanu kiai-kiai nu model karar itu layatana mauna teu silih nasehatan teu silih cegah endahan terus an mun karintina ngalakukeun kamungkaran palun kumanehna dipigawe lah bisa makanu ya palun panggoreng-gorengna kiai kiai nu boga kalakuan model kitu naudzubillah min zali mararabok kalangan pemuda asal keluar SD geus mabok di mana kuari jelema nu teu mabok khawatir kuari mah teu digaulkeun besi kuper digaulkeun teu suung tina mabok jeung zina Indonesia teh kuari teh waduh luar biasa populasina naik kuari ge alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillahirabbil teu daekeun kiper zinaan teh naik kuari akibat HP teh akibat HP kuari anak-anak zina kuari mah geus puguh nu dewasa anu pamajikanna kabur ninggalkeun salaki geus lain hiji dua kuari mah geus teu bisa dinasehatan di pabrik geus teu silih nasehatan para karyawan di anak sekolah geus silih henteu silih nasehatan aya ge kiai nganasehatanana ge mun dibayar mun teu dibayar mah embungan nasehatan lain nasehatan mah usaha nu silih nasehatan kuari teh saya coba saha coba hayu kiai geus teu bisa nganasehatan lantaran nyana-nana kalakuanana aya di dinya kolot geus teu bisa nganasehatan ka anak lantaran teu bisa nganasehatan ulah nonton TV-TV acan ja kolot nage beuki jasa sugan ca kolot teh ulah sok nonton TV bae sia ca kana geus ih kunaon sih beh beh tuh oh, bapak aing teh di kamar gua dejasa TV-na geus kumaha coba hayu geus teu nu bisa seuri bae paling geus. Nah lamun geus eueuh amar ma'ruf nahi munkar, papada mahasiswa geus eueuh nu amar ma'ruf nahi munkar, papada karyawan geus eueuh nu amar ma'ruf nahi munkar, papada DPR geus teu bisa amar ma'ruf nahi munkar, papada pemerintah geus teu bisa amar ma'ruf nahi munkar, di MPR geus teu bisa amar ma'ruf nahi munkar, di parlemen para menteri geus teu bisa amar ma'ruf nahi munkar, di kalangan kiai geus teu bisa amar ma'ruf nahi munkar, lantaran motif daripada amar ma'ruf na teh kudu dibayar bae.
acak-acakan, tinggal tunggu sakumaha umat Kanjeng Nabi Daud alaihis salam, tinggal tunggu sakumaha disiksana umat Kanjeng Nabi Isa alaihis salam. Ya nek dirubah beungeut jadi monyet, dirubah beungeut jadi babi, naudzubillah min min zalik wa min zalik. Ngan meme eta teh tadi disunamikeun, digempakeun, digulung bitukeun, disputing beliunkeun, dibere kitu hilir, dibere macam-macam eta teh jang ayat supaya urang tobat ka Gusti Allah, tapi ditegor model kitu sugan aya anu kategor jauh. Eueuh, ieu teh geus barariasa bae. Masyaallah. Nah, akibat tina kalakuan nu kos kitu disiksa lah ku Gusti Allah sebagai ayat jang deueuh umat-umat anu katukangna. Kaharepna ya kuari urang umat bisa deuleu. Oh, horeng nu ngalakukeun babok zina, juri, riba disiksa kuari ketika aya siksa ulah aneh. Ulah aneh lantaran ieu kabeh henteu silih nasehatan, kabeh geus teu silih nasehatan. Layatanahaun kamatanahaun mungkari falu. Eta kaum teteh silih cegah teu silih larang, hartina sarua bae. Amun karim tina ngabiasakeun pagawean-pagawean munkar falu nu dilakukeun ku aranjeunana, tah eta teh disiksa ku Gusti Allah. Labih sama kanu ya falu. Panggoreng-gorengna pagawean-pagawean anu geus sabodok konon teu silih cegah teu silih nasehatan, leungit amar ma'ruf nahi munkar. Tapi tetap baik orang ngadoa ka Gusti, mudah-mudahan sagoreng-gorengna di Indonesia, mudah-mudahan aya kiai nu lempeng, aya anu kiai nu lurus, aya pamarentah nu jujur, aya mahasiswa anu lempeng, aya pedagang anu adil, sehingga ku ayana kajujuran, kalurusan, keadilan, kabeneran jelema-jelema di kalangan masing-masing ngajadikeun penahanan siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sugan bae di kalangan pemerintah aya hiji dua anu lurus nu adil. Sugan bae di kalangan pedagang aya hiji dua nu adil. Sugan bae di kiai geh teh rusak kabeh, bahkan di Indonesia mah masih keneh loba nu karena Allah. Cirina karena Allah masih keneh siapun nyana tea nyin pondok pesantren ngan saukur saaya-aya tanda berarti bener-bener lillahi ta'ala. Eta teh deuk dakwah, deuk nyampaikeun Al-Qur'an, nyampaikeun hadis, nyampaikeun kalam-kalam ulama sakemampuan dirina. Ah, aing mah mampuna sakieu neuk make tihang awi bae, tak aya keneh nu kos kitu. Ah, naik wari neuk make tihang kayu bae tanpa menta pake proposal, lillahi ta'ala aing mah deuk nyampaikeun hukum-hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Dekaduaan, dekatiluan, tak di Indonesia, di Jawa Timur, Jawa Tengah, Banten, masih kene aya nu kos kitu. Alhamdulillah rabbil alamin. Mudah-mudahan ku aya nu kitu urang teh jadi katahan ieu siksa Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.